Abi mah caca nikah kunaha. Saha? Aing. Anu nanya, goblok. Da aing mah teu nanya. Nyoles ka aing. Henteu teu nanya. Da mah apa mah teh can can boga budak teh can kawin. Aing Mang Atek nikah engke sareng saha Mang Atek teh? Arek Neng Yuyun. Ah, lamun Neng Yuyun geus ku batur kumaha? Kumaha tuh? Atuh. Punaha? Ceurik. Ai Puna lagi di mana Puna? Eh, eta di Cikeni, Puna mah. Ai sia teh nanya teh goblok, aing geus sia. Puna di Bandung di Sastra. Di Cikeni mah Oh, Atek di ieu. Cikeni. Ari siling boga ceuli teu? Cikeni mah aing goblok atuh sia teh. Nya bae emang teu meunang gitu boga imah di Cikeni. Hayang dibaledog. Ya, bumi Mang Atek mah bumi Mang Atek mah di Cikeni. Bumi saha? Bumi aing goblok. Bae da teu nanya ari. Aing sia. Aing si Bejo bumina di mana Bejo? Benjo? Heeh. Benjo mah di Bukit Hegar. Bukit Hegar. Iya. RT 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 hiji. 2. RW 0. Ari Mang Atek di mana bumi? Aing Nya. di Cikeni. Nah, Cikeni kan pun ah di Cikeni mah. Eh, mana pun apa di Gang Sastra? Mang Atek mah di ditu meureun. Wa elet. Eh, pun ada mah. Alhamdulillah, Mang Atek. Si kaca cara mandi nya. Mandi atuh Terus tinggal kali cara mandi. Opat kali sekali, 3 bulan sekali, 5 bulan sekali. Pun cara mandi, Pak. Mandi mah sapoe sakali Mang Atek. Eh, ulah kitu kunaha. Nah, ulah kitu. Eh, Ari geus. Eh, mono sok ka kok majikan? Hah? Kadang-kadang, Majikan? Hah? Kadang-kadang, Ah, goblok anjing. Kadang ombe sorangan. Sare babarengan, modol babarengan, ngising babarengan. Eh, eta mau percaya sok barengan? Oh, so. Wah, iya mah curalit anjing. Ya, curalit. Oh, tong tong percaya itu pun ah, duduk babarengan. Naon? Eta anu di urang sekarang sia ojai, tah curug eta. Oh, Motor, curug apa kene teh curug naon? Curug Bagendit, Lain curug Bagendit eta mah atuh. Curug naon? Curug Cipeureun. Curug Cipeureun teh. Curug Cipeureun. Nya. Haha. Gitu ah, adi pamajikan urang mah kunaha? Apa di Sarijati? Pagi kok. Bapak abi mah tos, tos mau. Perasaan mah teu nanya pun ah. Eh, pun ah ka mana wae? Ah, iya mah teh. Aduh, ieu teh kunaha? Ke musim perkawinan. Eh, siapa budak eh? Hiji dua. Lima. Lima. Hiji anjing. Lima. Hiji kolot. Lima siling mah mau apa? Hiji. Cek saha? Hiji tambah hiji dua. Nah. Hiji. Apa domba? Apa? Domba domba kuring di mandianku si penjol. Tah, gunanya si penjol teh anaknya dua. Eh, si penjol kan kawin? Encat, sarua jeung Mang Atek. Oh, sarua anjing ye. Teh iya saha heula nu kawin ya. Iya. Si benjol heula atau Mang Atek heula. Edek beurit, edek kelinci, edek domba, edek hayam goblok ye. Lain anu kawin, ari siling. Duka. Saha heula? Pun heula. Si benjol heula atau Mang Atek heula? Benjol heula. Mending benjol heula, Mang Atek mah engke we terakhir. Gara batur. Kalapa anak muda pun aa rada kocrak wih pun aa pun aa jiga jiga. Eh, gaduh ecek teh kantos teh. Teh ka mana teh? Saya leres. Ieu keur bekal. Teh ka mana? Eta rek futsal ka Antapani. Kira. Saya. Bieu ge si eta. Oh, kita pun aa bobo wae nya. Lan? Bobo wae nya. Saha nu bobo wae? Aa. Saur saha? Nya si Manisha. Si teh Meme. Teh sholat nya pun aa ieu. Pun aa tong sare wae. Saha nu sare wae? Pun aa. Kumaha? Nah, dipencetan gitu rokok teh. Bah, goblok rokok-rokok aing sia. Oh, rokok-rokok Wa Atek. Tumben mawa rokok. Ma Atek mawa rokok. Oh, nah itu rokok-rokok aing. Hamilan. Oh. Ada. Anjing ka mana pun ayo. Mana malam minggu pun ah? Malam minggu. Hah, ke peuting teh. Ah, terserah Ma Atek we. Edek mabok. Ah, ulah Ma Atek atuh ah. Ah, pun ah. Ulah. Teh pun ah teh kenging nomor 4 angka. Lain. Pun ah. Ma Atek. Abi ewean wae nya tuh. Ma Atek. Ma Atek. Naon goblok? Ya, Ma mah ngabejaan nya. Ya. Ma Atek ulah sok mabok wae. Eh, kan belajar. Manya diajar. Dari gede sampai kecil. Budak gede, budak kecil tinggal budak kasot kenyakeun. Di mana ya mabok diajar? Diajar. Ngabejaan we ieu mah. Ma Atek, ieu mah ngabejaan we nya. Ma Atek mah ulah mabok nya kade nya. Ulah judi, Ulah judi. Judi online. Nya ulah. Oke, kenging togel. Togel ge keng. Togengeng. Togel judi online kan sami. Judi ulah. Itu togel. Nya. Lapar kenging. Mabok oge ulah nya. Ulah. Da Ma Atek mah erek mabok erek teh ge sarua geuning koclak. Ah, siapa diajak bung belagu. Embung aja diajak diajak Tapi kena gitu. calon sia. Pinter. Aduh, gimana sih? Ayo papa. Beb, kemana Beb? Ini. Rame anjing. Rame kunaon Mang Atek? Rame petogel. Kunaha ka mana wae. Ayo Ma Atek. Amun pun aa terus pun aa mandi sok pakai sabun kan? Sane. Pakai sabun colek, pakai sisa. Lagi. Pasti pasti pasti.